Beureun dianggap naon geura ciga kureungit gede huluna cenah meureun teteh. Kesal dah ka tetangga di dieu ih. Hayu we norak kos kampung pisan. Heuh geus nya urang teh suami istri coba. Eh suami istri mah sugan ek cupangan di rimil ka dieu tah beak kabeh. Teu bodoh teuing suami istri. Meni hayu we digosipkeun di warung teh. Tetangga kabeh cenah sieun cupangan sieun cupangan. Teu bae geus suami istri ieu. Mangla kitu aing tengah jablay. Ya si Yen ka mana teh? Lila-lila teuing ka warung oge. Kita tadi ini ka warung aing geus seperti beuteung disangu geus asak asin can datang. Nih lila ka warung oge budak teh cenah. Mana asin teh? Teu jadi mali asin ge najis lah ka tukang warungna. Nya kunaon make teu jadi make najis. Atuh da kapergok. Karak datang ka dieu teh ngomongkeun sieun cenah itu cupanganna cenah mani rimil dina beuheung cenah. Atuh geus we cuk urang teh piraku cupangan dina liang waduk. Besok batur ge cupangan dina beuheung. Atuh mani nora cuk urang kemarin suami istri ieu. Atuh sia dieu teh gableg pikiran geura. Nanaonan geura make di kitu. Pan puguh urang kampung mah jarulit jelemana. Pantes se dipiomong ku batur oge. Tong sok kikituan geura, milu era aing oge. Bae atuh da emak da ku salaki ieu lain ku batur. Heueuh eta ge ku salaki. Eta mani beuheung kuat ka beralong kitu. Beureun dianggap naon geura ciga kureungit gede huluna cenah meureun teteh. Tong kikituan nyawa era aing oge. Lapar euy. Lapar-lapar. Heueuh sangu mah geus asak dedengan deungeunna titah meuli asin tah ieu teh. Eueuh teu mawa asin budak teh. Mana? Kesel atuh da. Di warung teh diomongan ku tetangga teh cenah eta cupangan-cupangan ngewa cenah mani dicuang ku kamu. Tapi raku we ngewa. Perasaan yang pentingan 3 siki goblok teh. Ari eta atuh 7 siki nya ku saha sawareh deui. Sok sia ngaku. Ku kamu. Aing 3. 3 nya. Ada aku mah teu ngarasa ku kamu. Tepo dede aya 7 siki meni. Ya ku saha sih teh? Ku kamu atuh ku saha deui? Aing 3 siki. Aku sih ya. Kamu ah? Aing 3 tah, aing urut ina ge sarua jeung beureun aing. Aing mah teu nyaho urusan nu kararitu mah maneh anu berbuat. Teu nyaho aing mah. Sing garalut hade ka dinya geura. Ku kamu ayang ku saha deui Aing atuh ngan da. 3 siki, emot penting oge eh. Ku kamu ih. Ah, najis sia mah kitu. Atuh ku saha deui dan cenah anu datang lalaki ka dieu. Piraku bieu pingsan di warung aing mah pada ngagugunying nyupangan. Ah lieur ah. Piraku ku hayam dipacokan. Ih lieur aing mah.